Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur urang sanggahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Anu tarantos masih nikmat kesehatan taun sadayana. Ku nikmat mangga pisan ayeuna urang tiasa kumpul tempat. Teuhilap shalawat minal salam urang sanggahkeun ka junjungan Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatur nuhun pisan ka pangatur acara anu parantos masihan waktos ka abdi kanggo sasangeun. Hatur nuhun oge ka Bapak Ibu guru sareng para siswa anu parantos hadir di tempat. Abdi nedha wiki di sadayana. Hoyong ngadudikeun kabina. Kumargi abdi tos dipencanten danten kupuhu usis nu anggal dieu sekolah. Bapak kapala sekolah, Bapak Ibu guru, sareng para siswa anu diperhormat. Abdi pun Muhammad Jidan Arifin hoyong haturkeun nuhun ka para siswa anu parantos milih sarta masian ka pancenengan teh. Ka abdi janten kupuhu osis tapi tuh aput pisan kepancenan teh. Margi aktif kena kegiatan OSIS ayeuna mah kumaha kaaktifan abdi sareng rerencengan. Tapi insya Allah abdi sareng rerencengan badhe ngusahakeun santan kegiatan OSIS teh sakulah urang terus maju. OSIS teh organisasi di lingkungan sekolah, tempat kanggo urang diajar kamimpin kepemimpinan tanggung jawab sareng gawe sasarengan. Ku kituna ka para pengurus OSIS abdi ngajak hayu urang manfaatkeun kepencantenan ti rerencengan kanggo diajar organisasi, diajar tanggung jawab sareng sirih hargaan dina hal naon wae anu urang dilampah. Lancarna kegiatan OSIS teh kedah dibantos ku sadayana, boh para siswa, boh para bapak ibu guru. Numawi abdi mah nyarep bantosan ti sadayana. Hayu urang sasarengan ngayakeun rumpi-rumpi kegiatan anu positif sareng manfaat. Pikeun mekarkeun bakat sareng potensi para siswa. Urang tereskeun kegiatan anu tos biasa diayakeun. Umpamina saya operasi runtah saben dinten nu diayakeun ku OSIS sareng para relawan kabersihan. Pangantos kegiatan eskul ngayakeun di poskan olahraga keras porak sareng pentas MC. Alhamdulillah eta kegiatan-kegiatan teh tos biasa diayakeun. Hasilnya lingkungan sekolah kurang resik bersih. Atuh prestasi para siswa nu aktif dina kegiatan ekskul kakuping aya wae nu sok janten juara di sekolah kurang. Puh dina widang olahraga, puh dina kasingan. Kapayun saya upami ditambihan ku kegiatan pameran karya dan bazar buku murah. Mugi-mugi bae eta kegiatan teh sintasa kalaksanakeun. Bapak kepala sekolah, bapak ibu guru, sareng para siswa anu dipihormat. Rutina sakitu nu kapihatur. Sakali diaturkeun nuhun karena kapancantenan ti sadayana. Mugi-mugi bae kegiatan OSIS tiasa langkung mekar. Hapunten anu kasuhuh pilih aya pirangan dina basa sareng tata krama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.